Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dalaramang baraya anu nonton video ye. Mudah-mudahan sing dipasihan kasehatannya Gusti anu Maha Agung. Amin. Di video ye simkuring masih bade ngingetan, masih bade nge-share-nya tentang mangrupi-rupi jampe anu tika pungkur nusok diangge ku karuhunnya. Tapi sataacan lanjut karena jampena simkuring nyuhunkeun di subscribe heula channel ieu nya supaya simkuringna tambah semangat nge-update, nge-share tentang jampe-jampena ya. Kanu watos nge-subscribe atur nuhun. Mudah-mudahan video simkuring tiasa nyandak kaberkahan sareng kamanfaatan kangge sarerea nya. Nah, ina simkuring bade masihan terang tentang jampe nyeri panon tah bisi aya nu keur nyeri panonnya amit-amit nah ya, amit-amit teu liang tai nya ya. Tah sok bilih bade diserat tentang jampe nyeri panon sok nu cawak-wak nu celewuk sir musti saking karasa nu nitih disia sakawasana tutugan gunung cep tiis hurip ku kersaning Allah. Tah eta jampe nyeri panon mudah-mudahan tiasa manfaat kangge anu terang cara ngamalkeunna. Upami anu teu terang tong naros ka abi cara ngamalkeunna nya. Da simkuring mah teu tiasa masihan terang upami cara ngamalkeunna mah nya. Sakali deui simkuring ngucapkeun ngahaturkeun nuhun kanu atos nge-subscribe nya. Upami video ieu raresep kana videona sok di like we. Lamun misalkeun bade dipasihan terangkeun disebarkeun mangga wae sok bagikeun we. Terus bisi aya kakurangan tentang videona sok di komen we ya. Pesan terakhir teh simkuring tong hilap sodakoh ya. Da sodakoh mah moal nyieun miskin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.